أدى وفضل بعضهم على بعض بالتقوى. أشهد أن لا إله إلا الله الرحمن الرحيم. أشهد أن محمدا عبده ورسوله من أكرم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا يوم لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفسوا السلام وأتموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخل الجنة بالسلام. حمدا وشكرا لله بجي شكر ننوكل Ibu milik hujan rumah lukur rumah kokur rumah ngukur rumah ngatur rumah ngawur dipayunin kurang ayat tangkal lebut kudangun damun daun nangra kusi Allah mafalin garing nipas kusi ngimpi-ngimpi abis detik dia ada porsi nanti sadiak senanggah itu loh yang diukulah dia itu kok Allah itu Allahumma rahmat asa arju ya Allahumma rahmat anjil dipiharap lagi. Pala takil ni ilanak si torpata ini cip nabi untuk nyaremkan diri abdi ke diri abdi sorangan sana jan sakit cipan mah berarti ngicap ke dulu. Maka hamdan wa syukurillah, puji syukur segala kenyataan milik Allah. Da asal mu asal awal nanti si Allah segala rupi. Hamdan wa syukurillah layak yang payus pantas lamun orang malikkan diri segala kenyataan ke Allah. Sebab setiap munan urang 50 triliun sel nu aya na awak urang eta aya dina kendali pegate hiji urang sarap ka rupana ngiceuk ge hese kudu nyanyian sorang ciceuk hao urusan ya hamdan wa syukrulillah sadaya suatu anu misteri sareng mistis nu bahaya lamun urang poho kana eta eta bakal sadaya urang teh uih deui. Tiga kali digerok Allah iraha hiji usum adan maka sholatlah sebelum disolatkan. Sholatlah ketika adan berkumandang sebelum sholat tanpa kumandang adan sholat jenazah. Ke masjidlah sebelum di ke masjidkan. Wudulah sebelum di wuduan. Ya. Terus sholatlah di belakang imam sebelum kau sholat di depan imam. Panggilan Allah nukahi ada hayya ana ta'in beda jawab nauge palma Allahu Akbar Allahu Akbar maka Allahu Akbar Allahu Akbar tasahud ku tasahud tapi nah hayya ana sholat yang hayya ana pala cik bahasa hadis hayya ana ta'in dina Bukhari nah di jawabna kula haula ku haul pola dan aku jelma temoga daya temoga upaya kenyukri pemerdi ilahi nohonan pangro Allah nublah dia. Maghrib bil macet teh lain masjid jalan tol jalan tol macet. Ayo nak usum di Bandung masjid pinuh pak abdi ngasuh 28.000 barudak nu urut di jalan dipindahkeun ka masjid lauk palong di kabalong kan mau aya masalah cayna langsung cocok lauk laut di ka masjid kan mau jalanan budak jalan di ka masjid kan mau ibarat lauk laut di kabalong kan marot. Pinuh hayang teh masjid teh di Bandung teh alhamdulillah. Ditanya jam 10 mesti masjid. Mau yakin mesti masjid teh duha lain ngiring ngecas. Jeung nangan Pokemon. Heeh juga nya hirup teh pabeulit beungeut jeung bujur asa maju padahal mundur. Giring wae ka masjid. The real man go to masjid. Yok lalaki sajati mah. Lubang beratna perjalanan mah terpanjang terjauh terberat ternanjak itu lain ka pangadegan ka rancakalong ieu mah deet kene ka masjid. Kunaon subuh awana sejuk jeung seger nyanya atuh dan lubang beratna terjalma munafik mah salat subuh mah tak subuh seger da kacan can kacampuran nampas jalma-jalma munafik. Tetapi kitu nanti
Maka kelamun maranena apa pahala subuh jeung isya ngoronan ka masjid. Ramadan pinuh teh atuh make tenda di Bandung mah pertengahan. Tenda ditilepan sama ditilepan mah loba pertengahan Ramadan ka dieu nakeun mah masjid gulung tikar. Mengalami kebangkrutan tinggal dua jajar, dua dijajar, jajar, sajajar imam, sajajar makmum, mah aki-aki hukum. Malah di dan abimah ya masjid ngarana al sorangan, naha disebut masjid al sorangan, al mukron, naha disebut masjid al sorangan, wudu wudu sorangan, adan adan sorangan, komat komat sorangan, sholat ge sorangan, sugan mah masjid cacahan nikah. Matak ah teh ditingali penting mah naik ka masjid sok ulah dikunci. Dan keluarga Allah mengan dua hiji ahli masjid, misalkan makmurkan masjid, nggak makmurkan masjid, lain makmur di masjid. Anu karena Allah, anu karena oleh. Kita ngaji itu namanya ngaji krik mururangan, atau ngaji brut rek ngidul ngobrol ngengklokan ustaz, atau rek ngajihar rek diuk bismika. Anu yang saya ngaji itu ngaji nisgen, tina naon kerti aji tapi ngilatih ngaji mandalilah. Panjang pendek ya amplopnya masak gitu. Enak aja dikarenakan amplop. Duh, tapi oke amplop. Abdi mah stres tuh, abdi mah duit loba kalau butuh awal. Pengelir amplop yang Ustaz Abdi mah tersinar bala amplop. Alhamdulillah abdi biasa. Ayat takbir Allah. Takbir yang nulumpahin kak iya. Oh, konpang ngadegan. Memang perlu ngadeg di rumah. Ya, surat Al-Qiyamah. Mereka diadeg ya. Jadi ke masjid bagi Abi pasti datang nanti ke masjid. Kata mak minantu lu tadi di akadar minantu teh singkatan mimiti nanggung tugas terus dikitukan ya kok Allah mitohan mimiti tugas tinggali nusambutan si bapak bekerja Yusuf tuh ya. 2 tahun 20 hiji ya si bapak mengat ingat 20 hiji kali pemilu bapak memarja ngalaman Yuswa sakit tapi mencantang itu kemudian mengantang budak ngora air nama kalau bihana untuk kolot tanu kolot air nama budak bangga untuk kolot air ulah kajembaku umur orok maut bayi mati. Matak mulai tobat tong dingkengke bising jadi keburu bangke. Jangan dinanti-nanti bising keburu mati. Orok maut bayi mati nomor jena wafat. Ya. Da'ai maut mah lain nomor antri, lain nomor urut, tapi nomor cabut, nomor dudut. Kau ngerasa sehat, gagah, ganteng, gelis. Da syarat maut mah terkudu kolot jenggeri. Setuju tidak? Kenapa jadi stres begini? Ya terus taruang tajan ya. Kesopan biasanya. Memang wajib bu kajian yang Pak Ebi mah kena sarapan heula. Naha ameh kuat nerima kenyataan. Usahakan sarapannya jeung sate. Naon karena pura-pura bahagia menguras ekstra tenaga. Ai abdi teh na ijing-ijing na radionya di 103 mudah-mudahan dugi ka dieu di 103,9 hit radio antas salam ka pungkur. Sok misi mutiara pagi. Upami di TV One abdi teh nyubu sakacan salat subuh di Damai Indonesia ku. Upami di net TV di Risalah Hati. Upami nang Kompas TV masa pos-pos acara baru dak pikir. Jadi Ustaz besok na TV matak ngajina mau di dalam sih yang di paroto. Dan jelma ayah nama nyari awak pun tadi foto teh. Nyer di foto rek dahar bahala sunahna ngadoa ilma. Kemana mau kalkar berak di foto hula. Dahar di pangadegan baca kusah dunia. Jadi awak tenanawan nggak nanawan. Nyer tenanawan nggak nanawan. Tiga kali di gerokalot yang si usum ada. Dua usum haji jeung umroh mentak rek doa mumpung geus safar ada doa nu safar masuk di dangu Allah singgra haji jeung aruma amin tos niat ibu tos nambung ka aja ah tukare mimpi ya sing angkat tahun ieu
nabung 1 juta sapung kemudian mungkin ke Allah mah abdi mah kawinan osasi ongkos dikasih haji umroh medigal ya dibere ku Allah rizquhu min haitsu la yahtasib ari ustad usaha tara anak beres usaha tara aya wae di imah yang dipake tikupluk lebih ke sepatu samerek merek jajak Allah heron kasiro pamereka deh wow itu kemungkin kalau mau bisa lain mereka langsung yakin? Musa pernah diajarkan bab rizki tengelkan tongkat anjil Musa karena eta batu nutras salapis dua lapis tiru lapis ayah hilir germopi daun sana nganter genana kurang masuk goreng sangka ke Allah teh dunia teh diciptakan ke jelemah jelemama diciptakan ke akhirat tapi konsentrasi lebih loba kan urek ditinggal ternyata dunia cik iman syafi'i dunia mah beki jauh yang beki gak jauh kan? Akhirat beki deket yang gak deket ya hati-hati haji yang umroh pangro Allah lamun kes nabung sok ikhtiar ngilu manasik dan gratis manasik kemana usah manasik nu gratis sing minum weka jalan suci ke Bandung membawa tanah kata Allah teh karunya ya jelma yang kata tanah suci tapi kau ngapain ke jalan suci membawa tanah menjaga wajah nu bahaya mah pak bro Allah nu katilu naonna kamawatan kullu nafsin daifatul maut kullu ajalin musamma kabega aya masa kadaluarsa masa expired mun adahareun di Indomart di Alfamart mah handapeun kardusna teh teh bawa urang yang handap suku urang nana maot teh teuing dilengkah nu mana urang mata hati-hati innamal amalu bil qawatim amal mah kumaha tungtung tukang masjid maot teh di masjid tukang museum maot teh di duduk kuburan aku juga dari ajar itu bisa dimana wala yastak dimuna wala yastak kiru itu bisa ditolak sedetik yang dipenurkan itu bisa dihayang-hayang saja yang dimajukan ayo cam usung ya mas maka rahasia ilahi cek bimbo ya. Tiga rahasia ilahi yang berkaitan dengan hidup manusia. Satu tentang kelahiran itu bisa ditangkup yang dimana jika kumah. Kedua pernikahan itu air. Ketiga kematian. Pesan Nabi tentang mati jangan takut mati karena pasti terjadi. Dan janganlah berbuat menyebabkan mati hanya seolah. Maka tadi sahur menyambut pata jauh waduh inna khairi jari takwa bekal balik ke Allah kenal kamari wae lebaran nu ti Bandung barani ka dieu sagali bawa kue sempit hongguan di jorona saroja kita kumaha anyar kuasa wae geus pikir urang teh hongguan monde di kodok Ali Agreng mungkin aya di Garut tulisan Ali Agreng langsung menjebak pikiran batu ai kelorna astor ai jerona angin keluar dia rahasia hilang dia mudik kalau murwai ayam segala di bawah belaan rental mobil sok orang umur tadi puji itu benarnya di Bandung mah maju itu sok berat tahun menangkan umur di Bandung mah balik mau Avanza bahwa nama sehat wal afiat dan nama sehat wal Avanza si ujian itu doa penuh cuman itu dia mau bisa lila di lemut teh sakwai sekanya udah mobil lo udah rental gak aya es balik ke lemur karena kampung halaman tapi es balik ke Allah ya semoga yang jadi masalah bukan kematiannya ya ayuhalladzina amanu taqullah aya rasasieun ku Allah maka kawin nikah mah beda lamun saum la an lakum tertakun tapi mun nikah mah kudu aya wikoyah kudu aya takwa heula kudu aya sieun ka Allah da budak 8 tahun ge kawin mah geus hayang sementara yang Allah penuhi bukan keinginan tapi kebutuhan kita ibadah butuh butuh ibadah aya hukum anu tadina haram jadi halal kecuali nikah pembiarin
sekali sebenarnya prinsip hati daripada kudu nyeraikeun cadu mungkuk haram dempak sekurang pengadilan nya pengadegan daripada kudu nyeraikeun nyage awet rajet rumah tangga daripada hiji pasya wae meningkopat akur abdi. Sebab ayat-ayat lain sakartum la aji dan nakum anjin syukuri tambahan asawadul alohkan tenamahan-namahan bab rumah tangga. Sementara ayat anu Allah teu bisaeun naon cik Allah teu bisaeun ngawadul innallaha wa'dal. Nah ya teneng tenamahan-namahan aa naon aa hayang sok ajari aku iman yang kuat pun bojo teh. Dua, bersikap adil tukatiluna naonek langkahi dulu mayatku. Matak ayah bebaturan banyak pemajikan nama on tapi kubur teh kerata tuh mau dari kubur dilek orang orang dan orang orang neta bida mayat dilek tahu bahwa bukan ada sena mereka ini kelungan kahana lah mayat. Maka nikah ini ibadah bukan main-main. Dalam ukur kawin mah domake kawin. Ukur anakan mah kucingnya anakan tadi rada kesentuh. Keun we ngaji saeutik mah Ali mah Sayyidina Ali doa sabab aya qalilan min ibadiyas syakur dina ayat teh. Saeutik jalma nu syukur mah doa ka Allah majalni min qalil. Teu kabeh sahabat paham disinggung mah doa teh anu saeutik. Ieu cenah anu syukur. Ayeuna mah syukur hanya wae datang lagi saeutik. Mun kukurang loba oh kan udang duit berasal enggak sunatuloh itu juga masjid abdi ke orang lembur matepayu tapi didatangan ke jalan masjid lu ada buat meskipun juga Mekah orang Mekah nama daraga jadi tau gak aneh gini wajib namaji tapi ngerti surti teka jebak buka ayah berat hijrah kudu ngelengerat nyapkan beheng dipencet ku bapak sorangan Ismail. Kudu asuk kanu seuneu nu ngagu budak dalam tekanan Namrud Ibrahim Musa kudu dipalingkeun ku indungna ka kerajaan Firaun tapi tinggal ditungtungna Ayub mah buduk saumur umur teu make BPJS teu jam sosmed. Yusuf mah dikujeburkeun ka sumur padahal Yusuf teh pangkasepna di antara jelema nu aya di dunya 50% cenah aya di Yusuf beungeut kasepna 25% aya di Nabi Muhammad 10% dari nuker ngomong, sehana di awal-awal. Restan. Tapi kudu dikunculung ke sumur. Mun Muhammad Rasulullah mah dalam tekanan saudara-saudara sendiri, iya karya di ragaji sirana, Yahya dibunuh. Emang ente, pengarasa iman bukan diuji. Ngenahna nikah, mengasa kedek, kaditukna. I beb yang teker mimiti moga budak hiji mah jadi bapana barunda tadi kuna memanehna sare ayeuna pahareut-hareut teh ke masih ditongkongan kan aya rumah tangga pasea bak sadunanya ceritanya ti heula untungna hujan ngagebre sarena porsi tiris asup teh matak agama panguwa kamintan sare pisah ranjang bising pikiran rubah. Benar hujan yang gembel mah asuh, rek nanya tihelah gengsi, cuma triknya ah tempat sarungnya asuh kanu sarung, ditanya era, ditanya butuh, tunggung nama labu peti nu sarung, akhirnya pemajikan kan nanya, kalau kita lakukan sarung, nangga kebut jangan sih nak, jadi rek ngobrol, kita rek, tadi tuntutannya tidak nyambut disepuh. Dan pengurukan ke budak atau urukan ke naon ngaji nangis alus gitu zaman Rasulullah ya nu curhat ke Rasulullah. Rasulullah buka salah kita pengendulan teraka sawah tara barang gawe itu we ngaji heh alus milik anjir tina sahuruk ke sahuruk kahadehan ngaran Al-Quran mah dua keluarga Allah ke izin nunga makmurkan masjid dua Al-Quran pangadeun khairukum ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Aja lamun aya nolongan budak ngora geus cinta Qur'an bari alus bacaan. Murid. Komo deukeut ka masjid mah tongol berarti aya penerus tongkat estafeta. Moal oyak daerah teh ringkeun ka Allah. Abdul Dikri qira'atul Qur'an.
Nah hari-hari Nabi Firman baca Quran Nabi mawandai wan ayat sapoe saai Ibnu Kasir isu-isu nu sholat subuh namanya siaran sholat berjamaah tepat waktu di masjid ke Banudak tekik tuh bos Rewina mun aya paleuwih bagikeun terima kasih hayang meunang mah geus diterima dikasih-kasih barat guru kumis barang deui bener-bener barat rek tuang lalam kenal metik sirungan deui sirungan deui jadi eueun sasaran gara-gara sedekah di mana ustaz da dasarna ngomong gitu teh hayang meunang mah fakir surat 35 ayat 28 innal ladzina yasluna kitaballah tawai anu nalekeunan maca kitab Allah dawa habul akmal dawa muha wa infalla amanu letika pimirilik lalu wa aqomus sholah nadekeun sholah tepat waktu berjamaah di masjid di mana sesatnya lalaki sajati mah itu sholatnya di masjid tidak ada satu sunnah satu riwayat rasul yang tuan lalaki sholatnya di sholat maktubah nah di masjid. Kebayangnya mungkul Rasul di contohan sawakku ya jika teman menanti hadis eta. Jadi contohan ge nyariin sunnah. Jadi ibu-ibu pun ayah bapak-bapak lalaki sare esolat di masjid bere mukena berarti lalaki soleha ya. Ya lalaki sajati maka masjid kenapa nyariin masjid namun nasib eta masjid tungtungna jika pasara pahela-hela kusikna pahela-hela semen kuset jam dinding kenteng jeung segala rupana eta buat kita ngesia mumun kan kana pasara ge kitu cik pa DKM teh alhamdulillah masjid geus lancar caina alus listrikna tehona alus tinggal ieu palawargi majelis taklim sadayana can boga pasara urang eta nu boga material di kami cenah papan ceuk tukang las aya beusina mah ngelasna gratis ceuk dibongkar ta keur beusina tilu poe jadi dibawa ke masjid pasaran masih udunan sararea geus jadi saha nu panggede udunanana mah ngabil bade ngararisa pak mu mu cakapu masjid teh juga pasaran paula-ula nyeuna pak mu mu geus jadi. Tapi abdi mah bukan trik sorangan geus ngamakmur ka masjid. Nabi mengasuh barudak jalanannya apa ya? Anu langsung alus proses nanti. Jadi mangsa urut koboi di jalan, urut pemain band, tidak ada anak mikir, urut pegawai band. Ayo mik besok dicolokkan di sekolahan putih hangat nu besi geringannya dicabut rek ada sekali musik bunyi bisa ada ya mau masjid anjingna asup ka dumi geuna budak jalan geun da eta mah alhamdulillah ku anjing nu eta mah nutara ka masjid ge datang rek salat da ara rek nyarek anu ada jadi masjid hayang loba nu ngadatangan sing loba nyeun ka salat baru rek sarare di masjid teh jam 09.30 digaeukeun kita dahar ya spontan reflek nyolokeun mik tuluy ada 09.30 dan lo coba setengah sepuluh isu-isu alhamdulillah masjid ngegimung ku adan mengetah adan lo merakil adan salah budak meralik beli mesti jelaskan nah iku adan lo bener mendaru jadi sing minum yang kasalanan murah yang ngantri masuk ke masjid pakai tiket 3 bioskop ya. Insya Allah ku angin digratiskan dibere opion gitu dan ieu beratna takwa. Komo kaitana jeung ibadah nu ngaranana nikah. Maka kacai kudu jadi saleuwi ka darat kudu jadi saloga kacai kudu daek susuci bandi ka darat kudu daek salat. Da teu sah salatna wudu la salata liman la wudu. Ah moal jauh-jauh nerangkeun bab salat teh da teu Nabi bener salatna bener kabeh urusanna. Maka arizalu qawamuna ala nisa teangan mah imam tong komanda faida raka'a farka'u cik sunau mun imam ruku mamun ya ruku beda lamun imam ukur bisa tiga komanda nita bu ke masjid ayo bapak kagok bapak versi saya sama komanda ya
jam ngaji ayo mama mama makabuknya si Elius si Utara jeung si Boy. Si Boy tadi diurutna ku Abi ku pemain si Boy ya Allah kemarin itu kemarin disebut karena Abi dari Bandung dulu Ustaz Epi ya si Boy katanya ayo mama ya si Detro udah kata masjid itu tapi mau dibahas ke genre mah Jogja neng ini masa lurga itu mamah di bapak karena raka gitu. Itu menit dulu itu ah Ustaz tong sentimen atau keperingan asar keburitan subuh-subuh keburangan juga bener itu ngomong ya coba jebakan hayang tas surga mau gue datang ya maka hati-hati anikah sunnati nikahnya sunnah kami Rasulullah wanianmu ngomongin pak baiti jannati rumah tangga surga ayo kabayangku ibu surga jika kumaha segala ayah enak eta nu ngomong baiti jannati teh sarapan isuk-isuk nawe ku cai heran jam-jam jeung korma gani baiti jannati nyamuk naon atau disebut bangja surga teh naon ieu ayo jelema ayeuna mah can ka surga ge geus bisa ngebayangkeun versi mana padahal surga mah cek Nabi wala ainun ro'at wala udunun sami'at wala akulut mutasawwar teu bisa digambarkeun lamun surga kagambarkeun lain surga saking nikmatna cek Rasul bayi di jannati aya naon di imam Rasul ditinggali sarapana oge kaya heran nyekor mandarin sakapeung aya roti gandum dari ukuran tilu kagenep pipir masjid dibandingkan jelema ayeuna di mana rel istri mobilna ngajajar tapi gawena pasea abdi sok ulin ka KUA tunggal nulis ngarajukeun cerai gitu. Ya naon ieu omongan Nabi jeung fakta ayeuna di dieu tafakur oh teu aya agama manuk jaya lamun ngapung laut jaya munacai manusia jaya mun aya agama laut kaluar tina cai pae jelema kaluar tina agama ciga hidup maka uang bukan segalanya money is not everything uang bukan segalanya but no money everything is nothing tapi sepertinya hari ini segalanya pakai uang cantik bukan jaminan bahagia kamu muntah cantik jangan ganteng bukan jaminan bahagia kamu muntah ganteng tapi tekudu make dalil gen gitu mana rena. Tapi nu dititipkeun ku Rasul fadfar bidat din taribat jadak tingali unsur agamana salatna tak ibu-ibu nu boga budak istri tangan calon pisalakeunna teh nu taat salat mun salatna dijaga anak urangnya bakal dijaga lamun salatna geus ditinggalkeun komo anak urang mantap jangan pijodoeun keur pisalakeun anak urang tangan nu jumaahan di masjid G masih menuntut syarat syariat jumaahanna nu teu nyarane kana tembok jeung teu nyarane kana tihang di daerah tihang miji tapi kapling mang mayuna mun jumaahan nah ustad ningali lalaki teh ulah nu nyarane kana tembok jeung teu tihang heueun nahan tulang tonggong na wae geus teu mampu komo jadi tulang punggung keluarga anak urang kaingan cik Nabi bener salatna bener kabeh urusan. Ngagamar, ngaca, tina ngaco, kucara ngacu, hari kapangi tinggal ngaci. Sahan upang alus na rumah tangga. Lakot kana laku bi Rasulillah uswatun hasanah. Karita hekwi diajarkan Nabi. Dan upang ngenah na rumah tangga sama Nabi nyage. Itu tadi dicaritakan. Ukur cahit je korma gari. Tapi hatena diri siang agama syakinah, baik tenang. Sakinah teh lain singkatan lain sananya aki-aki ngeuna. Sakinah teh alhamdulillahilladzi anzala sakinata. Tenang eta ku sabab fi qulubil mukminin aya iman ka Allah na hatena. Iman aman Islam selamat ihsan disiplin. Lain bro di yuruh bro di pantau malaya di iman baba. Ya. Tinggal we Rasul, dibuka teh Al-Qur'an, Pak. Mangga, pengantin baru, pengantin bari.
paringanteun ka rumah tangga nu mana aya istrina soleha salakina suluh di Asia jeung Fir'aun sadapur sasumur sakasuh legana salmur legana desa gubernur hancur teh sajalu Fir'aun jeung pamajikanna cirian di sing rumah tangga urang kitu istri soleha salakina mah suluh riuk-riuk di pamajikan salakina mah teh dua ayam berjudi tapi ka aya ibu-ibu curhat istana. Keprak wawu jeng jejer si bapak dikanggal tara cuo serangga langsung nyokot jejer jeng lupa sabalo teka dengi dahan teka dengi adan hujan cicing panas cicing alus bu pelatihan rusuh makan rusuh rusuh ningali kuku buah jena ustaz tilu jam ibu biasa lila jadi pemajikan antara di pelong dia kuku buah tilu jam dan pernah ibu hayat di pelong 3 jam si bapak balik di kantor gayana kikituan jika kukumu alhamdulillah ustaz dan dicobaan dan nyiduhan dah ibu malah kukumu pemajikannya soleh salakina suluh Fir'aun ulah ngenteng tadinya klasik sombong Fir'aun bakatku sombong gumedek gede bulu matak ke asuk helm gede bulu maut nawai warna tinggin saya lalu diujung Fir'aun dengan wajah yang jadi salen aku pangeran ini hiji kan contoh nungganda istrina di tengah soleh sabalikna ayah pemajik salakina soleh pemajikana pemajikana suluh Nabi Nuh Nabi Lut dunia dan barang di akhirat itu disebab beda amal ayah kene ustaz contohnya ayah nukatilu dua-duanya iya mas suluh wamro atuhu hamalatam kahata Abu Lahab. Nu keren mah nu sok diabadikeun dina salat. Kama marok ta'an Ali Imran. Dengan disalakin Nabi Kabuda. Rabbana hab lana min ajwajina wa dzurriyyatina karereteuna ditir ngali ku panona hate teh nya ge teu pernah pangi jeung sosokna. Jasa nu tilu tadi disebut batal insan in qata'a teh boga Ibrahim. Naon manasik ilmu nu manfaat kudu ani manasikaku sabaraha juta jelema tiap tahun umroh jeung haji sabagean tina pahala ilmu nu manfaatna da dirinya mimiti naon cenah ustaz sedekah jariahna sabarna seorang istri bernama Hajar ditinggalkeun dakwah ku salaki henteu mengeluh juang cieung keur buleung meuteung ditenangkeun ditinggal leuweung sang aya supermarket haritana awal tukang aqua isi ulang ya jauh ka puskesmas jauh ka rumah sakit marajian sorangan ngalahirkeun Ismail nama teu ka salapin ada apa tugas di Allah kitu enangan cai sorangan sofa marwah sofa marwah jauh teh gudang ngajuru kudu leumpang nenang cai bari sorangan harita parwae kene juang jieung di tengah leuweung ludeuk karena iman mah ditinggali ku Allah namana ikhtiar da Allah bisa mere cai langsung tapi ku tawakalna seorang istri bernama Hajar akhirnya web award cai jamnya muter beakna seberapa juta jelema nu ngalukeun kata cai diurang cenah cekus plus tongkat kayu dan batu jadi tanaman iih wae mayo 2000 isu kene ngaji di BSM where iih sabaraha kang 2000 cina ustaz ya duitnya 5000 aku ustaz ada enjing kene can ayah pulang pulangnya sabaraha 3000 ustaz kumaha itu tukeran ke anak jauh ngesuai isi ke 3000 di Amerika di pulang tapi nu umroh nu haji marawani jali kena neta tinggi itu jasa saha jasa seorang istri yang soleh karena kepada Allah walaupun harus diuji dengan kepentingan suami mau di atas maka tak terjauh boleh karena satu ujuk barang bakal Pak Inam kaya dijadi ada yang di dalam bakal shit Borojol teh budak Ismail diujina luar biasa salapan tahun tegi romok tegi resikuan torojol bapak datang mun ayana menitah waku hamta Ibrahim
kudu dikuncit, nah ujang teh bapak ngimpi. Kumaha jawaban nu saleh mah? Ya abatif an. Makuk maruf. Sata jiduni insya Allah min sabirin. Mun bener mah sok disabar. Dipuncit teh, teu ada ujian. Akhirnya jadi kurban. Lah Ismail mah ngalaman rumah tangga anu pamajikanna curhat ka Ibrahim teh ningan. Kalau masalah salah kita, ya aneh saya nyampe surat ke Ismail, dibaca ke Ismail, ganti tulang pantau. Artinya istri lu bernama top sok buka orat-orat suami sana dan kami tak ada sok. Jero, bun dan menerangkan Al-Quran ketamat dengan abdina kono, nuri modok nu jero, karena Quran yang mengenek-enek kan ulagrana pulungan. Jadi rumah tangga bakal kebawa ke akhirat, lamun urangna bisa mempertahankan kebarokan. Maka doa kapalatnya mah barokallahu lak, kalian Allah membarik lah, nanti ada membarik lagi barokallahu lak, berkah keranjen domirna ka salalah lamun ki kawew aya anta aya anti antama kalalaki barokallahu lak itu barokallahu lak. Ai adi jalumat awamuna ala nisa. Kama yuwala alikum cek nabi teh. Kumaha ka ayat anjen. Bakal ku jalma jiga kitu anjen di fikir. Anta. Barakallahu lah. Anti. Eta maka awewe. Maka aya juring Sunda ngarana putni. Juring awewe juring laki. Putni mah juring awewe. Juring laki kuntah. Barakallahu laka wa baraka alaika. Talamun mimpi nangis bener, ngimaman nangis bener, berkatnya turun. Maka hiji tambah hiji dina Islam lain dua, tapi 27 berjamaah. 27 ganyarana berjamaah. Ngan saganyaran hiji emun maca Fatihah. Ternyata hiji tambah hiji teh dina aturan sunnah 27. Tiga hiji Adam, hiji Hawa, sabera miliar jelma. Ya. Maka barokah. Subuh tul faib, akar kahdera teh. Jadal tul faib, sanjar ke semua ke. Nah, kau wawar mereka di. Wajama. Arek dirinya maka ciri dikumpulkan atau di mana. Fih faib, maka ke semoga modal Al-Quran. Asana keceramah, tong nilatih. Abdi lukul diajar. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an Al-Qur'an wa rizqan thayyiban Al-Qur'an wa amalan mutaqabbalan Al-Qur'an. Maka Al-Qur'an ala Qur'an rumah tangga make Al-Qur'an mau apa saya? Benar betah tumanina sakinah mawaddah warahmah teh bohong teu ngamalkeun Qur'an mah tinggalina ka Rasulullah. Rasulullah balik jumaahan dipanggilkeun teh manis ku Aisyah istrina nu saleh karena nyebut ngaran ka pamajikan teh Rasul di Ustaz Epi. Ya Umairo wahayan kumerah-merahan saleh Rasul. Saya pikir kan gitu kak bojona. Ya kumayren. Beda, beda solot. Kut bojo. Kalau sebut itu gitu. Lihat. Kadang ya kumar temir. Besok karo singsat memiti tak. Tuhun kas di pangan damal kencai balik jumlah. Regot, jergot, kurosul. Aisyah TGR nih. Rasul kumaha cenah cai dangan abdi teh. Ese ngomong rasana da ibu-ibu pang sibuk na makhluk teh suk isuk isikan ngistrika nganterkeun budak sakola can moe keun can meureut kitu ai kaweur ai salat balik di mana teh pamieun balik di borma teh gula di kana wadah uyahkeun uyah di kana wadah katuncakeun katuncakeun juga pagulit jadi tinyuh teh manis. Tapi kuul biasaan ke Rasul tidak asa orang lain. Ngamuk ke Rasul. Belenye seri. Cet Aisyah teh. Ya Rasulullah kuma etah cahaya damelan abdi. Ayah diskusi. Ayah komunikasi. Rasul mah cetet. Alangkah indahnya kalau air ini diminum berdua. Ucap bahasa orang-orang seteng-seteng. Asaan kumanya.
Itulah asana. Di asana itu Aisyah. Di asana sugan di puyum kata. Sorek di sisi bini atau malah bangga. Di asana teh pangset. Itu nyidu harapan langsung. Guys, anjen deh. Ibu, ayah nama. Ibu hoyong, gak harus caranya juga harus ini. Solehnya juga gitu hoyong. Genten. Kurangnya ngetiga Aisyah. Kami bapak-bapak. Ibu hoyong. Bapak-bapak ya hoyong. Ngaduh istri juga Khadijah, juga Aisyah, juga Saudah. Kak, kan kurangnya ngetiga Rasul. Kak, ayah nak balik tirancang kalungnya pasti penting ke Bandung. Dan Rasulullah mah atau es tumpun kepentingan balik di majelis teh ngetrok nate sopan. Assalamualaikum nada nage anget. Assalamualaikum gerubah. Assalamualaikum geus teu dibuka mah Surti Aisyah teh capek kabobohan. Geus pena teh juga Ustaz Epi. Balik ngaji di luar kota ngetrok bari muara nginang jeung martabak liku dari muka nadana geus naik liku jadi lagi nyari miku ah ieu mah sare ae Aisyah Aisyah roba dibuka Aisyah ya Rasulullah aku dan Nabi kabobohan pagi musalamah dua mukminin hampura lupa pertanyaan di majelis ayo asu balik ayah masalah istri aku itu ke sunnah entah kudu ngaji ngeskawin bisa taruh hani ke alatif kan kalau yang cuma dibuka wak-wak aku ada hak CTM tapi kaki berat gitu halo hakem salati ngehor-hor ke ibu dan jadi tetap berasa renang. Ayah istri abdi masuk oleh ha. Ngegain ke tahajud ya. Bahasa besok ngaji cek hadis lamun salati ayah kasuka surga bareng ku'an kusaku mu'ahliku narok tong sosorangan sama gini aduhulul jannata antum wa azwajukum tukbanun sok geuing keur budak penting hasil ai ustaz digeuing keun ge ikhtiar baca hadisna ngadang keun pamajikan tawa salat ge sok mawacai tadugai bageur hadis teh ku cai teu ku parut sok ansopkeun tuluy ustaz keun anu beungeutna diamalkeun pamajikan urang teh cek hadis ke cina kudu diamalkan cina masalah kita ada hasil gaya benana nurut reka ustad selalu menanya diusapkan kalau banget tentu adikku diikhtiaran alhamdulillah nejek ya terek sholat mah sholat ngarwe atu aik reka ngarwe isu-isu jadi sholat tapi tegus sudah carikan kesalahan triknya kudu diganti ku ngegengkan salakin oleh saya budak si romantis karena celina haa cenah atre kawin deui pasti ngoreja hayu dianteun acai si beungeut teh kawin sarua urang ka pamajikan mamah juga cenah nganter ayah kawin deui tapi bisa mareng kene ke sareng ge katrik Rasulullah teh contoh lakon kana lakon termasuk melurusan rumah tangga maka anikawi sunnati wayana hayang kena tumanina merna sakina mawarah mahmat tong culang cileng kan itu kadir ka selebritis apa duta tinggal iya Rasulullah ih Rasulullah bener kan dongeng ini jadi giliran di Aisyah Aisyah udah teh buka sayur istri nanti sepi di antar tong yang kan di bumi Rasulullah teraya ribut dan jelma etapu Aisyah dikit ke bahe cek Rasulullah dengan penangis lamun anjir nyiduh ke laut eta laut bakal gerem buru ku amarah anjir itu sifat
tapi dibijakkan kepada sahabat mah bijaksana indung anjian ke timur. Berarti mulai pemajikan timur itu ditunangin sekutu. Naran hawa mah hawana curiga, pun Adam ada maunya. Kalau si bapak mau ngerayu pasti ayah hayang. Maka normal saja. Tinggal membingkai kebahagiaan ini kita siapa? Keteklen ini jangan lupa bahagia. Bahagia kenaun. Bahagia itu diciptakan bukan dicari. Jangan menunggu berkumpul untuk berbahagia. Jangan menunggu bahagia untuk berkumpul. Berkumpul lah saat itu pun bahagia. Baiti jannati kaciri rumah surgaku. Teh pun salaki resep balik air. Ayah nu dirindukeun istri soleh. Rek kantor ge jadi haroream ningali pamajikan pa hiji bangsa mah laptop tinggalin, da mobil teh balik deui. Pantau muka keneh diperhatikeun teh indung budak keur menerkeun budak anu salah keluar di WC sukuna. Sip kita balikan deui ku pamajikan urang. Kembali lagi nah kaki keluar dari WC itu bukan yang kiri dulu tapi yang kanan dah roream gawe. Nong nulis tangan saya diingat. Karena cip Nabi, dunia umat tahu, dunia teh perhiasan. Wa qala al-mata'ina al-mar'atus soleh. Jadi nu soleh amat kudu make perhiasan karena dirinya sudah lebih mahal daripada perhiasan yang ada di dunia. Di dunia otak abdi maka pemajikan telah mengulikan emas. Tapi dalil ustaz haram orang mengulikan. Budak keluar salah di WC suku nawe dibalik berteguh ayam menjadi sono jadi pogo turang teh karena hape nate pun pamajikan bisa ngajarin tidak ahlak keturunan kan doa anak ya robana hablana min ajwa ibu terang arti robana hablana min ajwa jina untung dari ijabah namun ijabah menyeri hati robana ya Allah ya Rob kami hablana anugerahkan kepada kami min azwajina istri-istri dua kali untung jadi ijabah dan jama jauh pun mukron istri-istri dan boga pemajikan hiji macan boga istri karek iswan bahasa Inggris pun dua istu nanti lu gak kalah istri cek bahasa Inggris ges tempat saya ges karolot ya min azwaj di ijabah kan ayah lu ibadah haji ke Mekah istri na dua duji ngarana Fatimah duji ngarana Hasanah Ipal Bahajar Aswar dengan doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah dicibit betul salakina teh tahasanah wae atuh markali urang sebut Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati fatimah tah kitu lu digugu awewe teu salah ge bapak mun gaduh masalah sana ka ibu-ibu nah awewe mah bener wae sori awewe mah bener wae aku yang salah mama membenar wae. Tapi dan segitu sunatullah di jena kita tulang besuk susah mawan. Tapi insya Allah ku agama mah selesai urusan. Pemajikan abdi mah soal enak aku. Di bela resiko 10.000 setahun kita nak keluar. Tes pertama tah resiko. Karena ya 10.000 umat istri yang soal itu bisa memaintain manage. Ya atau abdi balik gawe. Mana neng kamu tu nak tutup saja dibuka teh kalender? Mana neng kena cocolan neng kalender dan 10.000 setahun lima kalender? Karena hasil buka pamajikan ih luar biasa. Ya, tu dulu saja. Jadi WP pasal. Tapi ayat tetangga sa komplek nyeri awak untuk pasal tanah rumah tangga nak ada yang nak kerja kita jodoh tu. Buru panci piring baru tu. Kau apa ya teteh? Tapi kan kamu beli sayur bareng di komplek kombro kecil di kami tah yang pas sehat sih kumaha eta carana pas sehat dibere carana ku kecil cek si tukang pas sehat teh ge masalah di mun bali gawe tong dibere sanu normal bere sanu gigi pas sehat ai carugena soleh mah
balik dah, balik gawe rek dah. Eh mana sanggup karasa gigi? Jadi ingat ke Karang Taruna bagera liwat ah. Geus lila dengan gigi, pinter kamu teh. Sok kitu sama gua. Gigi yang sama gua kan. Ku soleh mah selesai. Balik deh isukna beli sayur, Cek. Gagal cenah. Bere beasna isukna. Oh, tamok nafsu. Balik gawe mana neng? Tuh aja. Iya tadi ngaliwat ke sawah ngabita kupiit yang beas. Iya ayah disediakan. Nyawat di mana akan ngabita kupiit? Tidak wajar. Maka bumi ini akan diwariskan kepada orang yang soleh. Al-Anbiya 105. Ini mana warisan bumi? Soleh. Tak mau memandikan ke soleh tetapnya. Si banget nanti. Kurangnya ngesoleh aja. Kula bentik curug balas nunjuk nukilu nanya diri ina. Maka kamu dorong parana Ali Ibrahim. Ibrahim tingali. Karena nyontohan tau gitu bener. Kenapa gak heran? Tilu dan heran kenapa gak heran? Ayo lama tilu heran. Karena tilu udah tengah didi. Parah mah tilu tilu. Karena kuki tilu. Mabok lauk lalu gitu. Perlu kedua. Perlu usul. Perlu contoh. Tapi mah kuncinya ya di panganten pamuket. Kudu daek ngaji. Ambe ngarti. Surti. Munaos mah kenapa naos. Munaji mah keharti. Karena hati. Akati hati cekolot. Rumah teh tengah teh sekali seumur hidup. Mencek Lukman ul Hakim mah. Sieun parahu. Nah parahu harapnya sok. Itu teh. Bisa ngelawan arus, sing fokus ke Allah. Kalau ada masalah tiada, lebih baik kehilangan suatu karena Allah daripada kehilangan Allah karena suatu. Kadang pemajikan salah kisah jadi ilah sanggis Allah ngerasa diri sekiannya kusahati. Saya merasa sukses karena ada istri saya, rezeki bagi saya karena saya jadi ladang amal bagi dia. Ketika saya pergi kan ngedoa tapi melang salaki sehingga yang nanaun di jalan kan dengerin apa yang mengedoa ke lelaki. Jadi seorang lelaki yang sukses catatan itu karena doa seorang istri yang soleha, doa seorang istri yang soleha. Seorang tete kamu mau apa? Seorang woy mas juara doa anak. Subhanallah mau paling termatematika kan ibu-ibu. Nanti perlu izin pak kan beda jama kudu itu perlu izin izin Allah kan beda jama kudu kan kami bejaannya kami membawa namun nyanung ayam aman kita pergi aja ada jodoh ayam berang ayam putih ayam kedua ayam wetan ayam kalian ayam kulon ya ayam bintang ayam bulan ayam matahari ayam Jogja ayah hancip, ayah drem. Jodoh hancipan drem. Tidu mau, tidu hajat, jeng drem. Gue diharap. Nah, nusok sukses nyandung mah hancip. Karena Allah ulin jeng drem. Jadi menurut nyandungah yang sukses, asup kanu jeruk drem, dengeran. Kita keluar teh tore. Ini carikan kunu koloti ini, carikan kunu korapi ini. Ya tore. Korek nyandung sing korek telan. Terus pabeasan sing halus. Ditajong kejep. Ditajong pabeasan gak ngerolong. Sok sing halus. Ibu-ibu mas penyakit nah caget putih luha. Salon, shopping ya. Kebutuhan aww mas 70 dihitung ya. Balanya sesana bener salah paham ya. Kayak dihitung nadi imam ya. Jadi terus tiga Rasulullah tara sarwana Aisyah wuh timuruna jek lucuna Aisyah timuruna teh kana luhur maka munek nyandung tinggal sejarah. Rasulullah menikah dan berpoligami itu setelah Khadijahnya wafat. Tengah kakawin diri dan pamajikan kurang mau. Maka abdi mah janji ka pun mojok neng demi Allah aamanadat wawaka mutajen can maut wawaka dikubur itu berarti parunya. Jadi Khadijah bapak baru menikah dengan Aisyah tapi Aisyah itu pun itu wahyu di Allah.
berat memang dalam masalah ini kan hiji lah teman percik daripada hikmahnya. Nah ya syukuri takdir hari ini diberikan takdir yang senada dengan kematian kelahiran. Karena hidup itu seperti buku, ada kelahiran halaman depan, kematian halaman belakang, lembaran-lembaran nanti catatan amal. Ada buku tebal nanah dibaca, panjang umur alus amalna, ayun khairunna ya Rasulullah, karena pahadena amal ya Rasulullah, mantola umruhu hasuna amaluhu, alus amalna, panjang umurna, hadeh. Eh buku ipis, komik, kemudian dibaca, jorok, pondok umurna, goreng amal. Penutup, naon nupang kuatna di dunia. Survei 100 orang nupang kuatna di dunia, mah gunung, cenah, heueuh, pasak bumi, gunung. Dunia tereyeuh teh asu. Ternyata gunung ge ereh. Kunaon? Tah, lingkaran greg. Di korowotana kunaon? Bekok, besi. Berarti gunung ereh, besi. Besi sieuna kunaon? Seuneuh dibentuk seuneuh. Seuneuh sieuna kuat. Hai. Cenah jeung angin mah bahaya. Ucak. Cai sieuna ku angin hujan kukuskeun ku angin. Angin sieuna kunaon? Ku tukang sate, angin mah di tukang gawe. Tong ulin wae. Asakeun geus sate. Berarti jelema nu juara jeung jago teh. Jelema elema kunaon? Ku tunuh. Pernah ngaji ulah nepi ka jam 10. Abdi tunuh palangan kiri ku tunuh. Kutuluh mah ngaji gek diuk ke bismikallahumma ahliya wa bismikakamu Ustaz Evi Polotot ke Polotot Bekililah meki ewu. Tapi kan ngalaman ngimpinya paha tuh gara ngaji teh. Ngerasaan hidung teh kan utang kolong. Apakah sasi ece nu kira. Jadi pasti ece kan donya dungan. Aduh hapura ece. Ngerasaan teh hidung teh kan utang kolong. Jadi urang mah ngaji teh gedeen gek diuk nunutan pelor tempel kolong nyireum nyisi peureuh ya ustaz datunu atuh si beungeut teh teu cai ngagawa geus si beungeut kitu nu kene gak nyeleuk ku korek kotong ku solasi atuh teh teh